Kamu sendirian aja, Besti. Iya nih, ada apa? Ah, lagi muter-muter we, ieu teh kararesep. Oh gitu. Oh, oh. Enak tuh mending hujan-hujan. Cari angin ya teh di rumah sumpek. Kamu sama siapa di sini? Anakku sendiri. Oh, sendiri. Gimana sih? Oh, ya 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 ya. Enggak, ini teh aku teh mau nanyain. Kamu lihat si Burik tuh? Hah, si Burik? Si Burik? Kayaknya nggak lihat deh hari Lihat. ini mah. Gitu. Mananya si Buriknya? Nggak tahu. Emang ada perlu apa? Ah ya perlu we gitu geningan. Asa kangen gitu teh ka si Burik geningan. Hoyong pendak gitu di kamari teh acan pendak we meni kangen ka si Burik. Coba aku telepon. Kewe di pilarianna kapal ditu ah. Sugan aya panggih. Ya udah tuh aku mau nyari si Burik dulu ya. Dadah. Ketika dibuka baju, apa kau ah? Aku cheat sebenarnya mau panggil sama kamu itu. Aku cici sama Anda itu, ha? Kamu dari mana? Ya habis main lah. Itu Anda muncrat lagi itu. Enggak lah, ini aku sudah teratur ini. Ah, Anda itu yang muncrat itu. Ferguso, Apa? aku mau nanya sesuatu sama kamu. Nanya apa Anda? Nanya apa? Biasa aja dong, itu sikutnya kena tetep aku ini. Kurang ajar kau. Aku mau Apa ini? nanya. Kamu lihat si Burik tidak? Apa itu ini? Gede sekali Anda. Apa kau? Lihat lihat dusun itu gak boleh itu Nggak kamu boleh lihat ini. apa Aku yang itu? kurang ajar kamu itu. Itu nggak personal sekali temen Anda. Kenapa Anda itu? Kamu lihat si Burik tidak? Si Burik? Iya. Aku tidak lihat. Marisol. Anda jangan bohong ya. Pasti Bohong naon, tenang po aing mah. Si Burik pasti disumputkeun ya. Tenang po aing mah. Si Burik kemana? Si Burik kemana? Aku tidak tahu Marisol. Teu nyaho. Bohong. Teu nyaho aing mah teu nyaho. Bohong. Teu nyaho aing mah teu nyaho ah. Burik si Burik Tah, naon. apalah aing genan dasar mata lelaki buaya darat. Apa kok? Apa buaya darat apa itu? Mata Oh, si Burik hidung begitu tuh. belang kau. Di mana? Di tukang. Kenaon? Eh tadi waktu ngobrol-ngobrol jeung si Faisal. Bener. Asli nak. Aing teh bisi bisi bener ya aing siapa teh tadi? Serius Mang Ade, serius jeung si Faisal ulah jeung samperkeun. Aing samperkeun ku aing. Teu ngaharakan seblak naon tadi teh kitu. Enak ku aing samperkeun ayeuna lah. Anjing. Lucu atuh indit. Nah, kain dit ka aing. Ku aing tah. Heuh. Terima kasih, Oh, Preguso. siap. Mah. Kurang ajar kau. Anda menendang aku ya, kurang ajar sekali dia. Brengsek. Awe. Ada apa Marisol? Kenaon, Bos? Eh, nya cewek sama netos. Naon we atuh puguh. Pang aing awewe. Unyuk. Huh, buka we noong. Hayang mata bintitan. Bah. Naon? Iya iya iya. Bap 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 bap. Bap. Aduh anjing. Aduh, Bas naon? Aing rek nanyakeun kalau disemprot kieu atuh. Kenaon? Kalau Bas atuh maneh. Kenaon? Naon nanya kenaon? Rek nanyakeun si Burik ka mana? Burik aing teu ningali. Nempo teu? Teu. Suka nempo kitu. Eueuh. Teu teu ningali. Kabara rasuh aing ieu mah. Eh, Hap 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 hap. bohong. Kalau aing keur si Cai Burik. ini. Teu nempo si Burik. Henteu. Ka mana nya? Teuing teu apa? Eh duit 50 lah. Oh, ah, sia mah. Tanya ujung-ujung minjem duit 50. 100 mah boga aing. 50 we lah butuh lagi 50. Oh, wah 100. Minjem 50 sakedeung ke dibalikeun deui. Geus 200 we nginjemna. 50. Ah, oh, wah teu 50. boga aing 50 mah. 50 minjem lagi 50 aing mah. 300 we. 50. Enggak, sawah teu boga. 300 mah aya. Atuh ngahina gini ngatungtung teh geuningan. Aing minjem duit lagi 50, bah. Oh, wah, enggak 500 we sok. 50. Eh, oh, wah. Bah, 50 aing bung. Minjem 50. Oh, wah, kagok lah. 600 aya. 50, bung. Ah, nya geus mah. Oh, wah, 50 mah teu boga. Bung hayang 50 aing masuk ka ditu. 1 juta, 1 juta. Bung 50 aing mah hayang 50. Enggak, bung. Oh, wah. 1 juta ku aing dibayar. Minjem 50. Sakedeung. 1 juta, 1,5 juta. Bung aing butuh lagi 50. Oh, Aing nya geus, bung mah. Anjing teh pelit pisan. Kamana ya aing? Cup. Menang. Siapa naon? Aing keur mikirkeun jeung isuk nyeger ka mana nya? Keur ngider. Heueuh jeung isuk aing ka daerah mana di dieu mah eueuh nya teu meunang-meunang. Sia ngiderna ka aing ka ditu ka Panawangan loba di aing mah. Oh, sigana mah kudu ka ditu. Aing ka motor. Gampang motor mah ku aing dipangneangankeun di ditu. Loba aya mobil aing geuna make mobil aing we loba mah meunang mah. Heeh. Sia keur naon di dieu? Cicing. Ieu nu gaya ududna sampurna mil sia teh. Nya heueuh atuh. Aing keur neangan si burik ieu teh lempos si burik teh. Anjir nu ka mana aing teh si burik kaca ngalewat ka dieu. Ka mana nya euy? Anjing teh. Aing kamari dibawa 50. Hah, dibawa balik deui ka aing ku aing kita meuli rokok da teu balik deui geura kunyuk kunyuk. Jadi heueuh mah percaya mah ngade mah ka si burik. Aing sugan teh heueuh da bener budak teh aing kitu tah si keet mah kalakan dibawa lah balik eta duitna teh. Apal si burik. Heueuh aing salah nita euy. Mana neangan nya? Cobaan ka ditu, ka ditu. Di tangan ku aing ka imahna lah. Heeh. Sugan aya di imahna. Ka imahna. Heeh, kitu heula lah nya. Heeh. Yap lah, cup lah. Burik euy. Heeh. Aya-aya we si Marisol. Anjing, budak aing ka mana? Ah, si goblok budak aing dibawa. Marisol. Lah kepriwe ke bedangnya muncul-muncul kepriwe. Mas. Nempo si burik teu? Burik. Ah, burik. Apal? Empu? Budakna leutik, pendek, begang, hideung. Oh, si burik sing cilik sing ireng kae. Si burik, si burik. Iya, si burik sing Oh. sing cilik sing warnana ireng kae, lo. Hah? Tai embe. Si burik sing cilik sing ireng embu ce. Manggihan teu, uing ngerek panggih yang panggih jeung si burik. Embu, yang orang ngerti. Hah? Nanan. Embu. Aing salah nanya anjing ieu mah. Keur naon Jawa, Jawa maneh keur naon ieu? Hah? Arep iki lho, delok-delok gedang iki. Delak-delok delak-delok. Aing arep nang ndi kowe, arep nang ndi? Ya lah Jawa lah. Liur aing ngomong lagi non. Woi. Nanya-nanya ke priwe, langsung melayu bae ke priwe. Can. Aduh, ieu jajan teh. Karek kapake ayeuna duit teh kamari teh Mang Ade Kipli. Mah aya kitu Mang Ade Kipli aing pun neangan aing. Aman meureun euy. Ah, si burik ka mana nya ya anjing teh? Ku aing diteangan sia burik nepikeun kali yang cocopet geunaan ku aing sia teh. Mau duit aing kamari kehet teh aing digawean kunyuk teh. Burik! Urusan atau Mang? Duit aing kunyuk ka diakeun. Mama kurang budak Mang, disuka urusan. Kunyuk putus sia ka diakeun kehet. Anjay.